Acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badan raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Ye dongeng para mitra karangan Cileuksa ayeuna nincak bagian ka-79. Manganyangakeun wilujeng adangukeun. Harita para wargi diimai Katut Nisariti keur ngobrol jeung Pak Indra. Malah ku Pak Indra ditanya nu aya asal usulna baheula. Dongengna baheula harita teh para mitra diimai rada ngahuleng. Manehna rada bingung. Asa-asa rek nyaritakeun manggana ari Nisariti. Katara meni pias hatena teu puguh rasa jajantung ngaratung kawas nuhu tunggulan. Diimai sadar najan heurin kuletah ge hal eta tetep kudu dibejakeun ka Indra keur nambahan katerangan mudah-mudahan aya gunana. Aden upami kitu carana mah mangga Bandungan deui kumaha bade dipedar sadayana. Margi lalakon salaki mah teh gaduh lalakon anu mandiri nanging masih keneh aya patula patalina sareng bahwihara. Kantos aden ge nguping sapalih ti bahwihara kieu lalakonna teh. Saterusna kalayan teu asa-asa deui barabat diimai nyaritakeun lalakon manggana. Dimimiti usaha dagang di kota tug nepi kadanget harita. Kadianakeun mah nyambung deui kanu geus dicaritakeun ti heula. Barang adenge lalakon kitu Indra rada ngarenyang sabab manehna ge kungsi nyaksian hiji padagang. Nu digarong ku si Agun jeung ku si Leunyai. Belasan taun ka tukang samemeh Indra jadi polisi. Malah hari kageta jalma teh ngaranna Sarua manggana. Bu janten Ramana Busariti teh. Nu saleresna mah manggana atuh pangintenna. Teu lepat aden leres eta pisan, jawab Bi Imai dumareda. Bu janten kitu rupi ayeuna kumaha atuh? Indra semu kaget jeung panasaran lantaran nasib manggana can kanyawa. Anu mawi ti saprak dicana kunu berwajib oge dugi ka ayeuna teu aya laratanana pisan. Lamun geus wae teu aya beja-bejana acan aden. Nalangsa mate aden matak sedih jeung matak susah. Komo ari ras ka anak mah nu ayeuna tas meunang cocoba. Bimai ngomongna ciga keur diwina sorangan. Nu tadina nyarita sopan pisan jadi biasa bae kawas nyarita jeung anakna. Tapi kadengena ku Indra asa leuwih nyerep, leuwih kaharti jeung leuwih karasa kana hati. Nya upami tos kitu mah sawios ulah halit manah atuh duakeun we sing sadayana, kusadayana supados pagana aya dina kasalametan. Sarta mugi-mugi sing engga mulih deui ka dieu. Sing tiasa riung mungkulung deui sareng saputra garwa. Abdi ge ngiring ngaduakeun atuh upami anjeunna toset. Daya dikieuna mugi-mugi sing ditampi iman Islamna sarta sing dihampura sadaya dosa-dosana. Tah kitu we ayeuna mah Bu. Leres aden ka ieu jalan kajabi ti kitu. Téh Abi Imai bangun reueus bet ngarasa tenang tepung jeung Indra teh. Pamitos kieu kedah kumaha abdi teh Pak Indra? Nisariti tita tadi jempe wae ngamimitian deui nyarita.
ayeuna mah kiwae tos nu kalangkung mah ulah demutan deui. Bening oge ayeuna mah urang mayunan anu nuju ka jantenan. Urang ngatur lampahkeuneun kanggo maluruh sapril teh. Muga-muga kedokna tiasa enggal kabuka. Da ayeuna mah parantos halse urang ngangkir mah inem we heula. Urang taros bari ngariung di dieu tah kitu we Bu. Ceuk Indra bari ngareret ka Nisariti. Tangan ngiringan we kumaha atuh nyamanya? Naha nu kedah ngangkir mah inem teh? Abdi atawa emak? Nisariti nanya heula ka indungna. Keun wae urang angkir ku emak hidep mah geura nyayagikeun deueuteun atuh piraku aden teu disuguhan cai-cai acan. Ceuk Bilimai bari terus nangtung. Nisariti asa diingetan. Da tadi mah kajongjonan teuing katungkulkeun ku ngobrol teu inget ka nuguhan semar. Mohon atuh mah. So atuh nyusulan heula mah inemnya abdi bade ngabantun heula leueuteun. Ceuk Nisariti. Samemeh indit ngareret heula ka Indra poh ngomong deui. Hapunten pamni teu diangkenya sakitos lami teh. Ukur disuguhan ku ngobrol we hapunten sakali dinyapanya. Abdi teh geumpeur seueur teu ngemutan. Ah, sawios. Sawios teh kedah ngarepotkeun, ngarepotkeun cekap sakieu. Ceuk Indra bari manggu. Ari Nisariti teu talangke geuat meresan urut nyuguhan rukala dibawa ka jero. Diimai geus ngaleos reka warung mah inem sedengkeun Indra mah diuk bae. Harita teh para mitra sorangan kalayan tenang. Bari ngadaguan nukeur arini ku siwel Indra ngaluarkeun rokona. Serbung udud semuni mah pisan pikiran musir kana perkara anu ngaran Sapril. Meni geus geregeteun hayang geura tepung jeung jelemana hayang yakin jeung hayang sidik sabab sagarupana matak nyurigakeun. Marah Indra ngomong dina hatena. Ah, moal salah deui mun kitu carana mah nu ngaran Sapril teh dalangna kejahatan. Nu marentah ka sileu Nyai pikeun lalasan Bahwihara. Ari maksudna pikeun ngaheroan Nyi Sariti. Memang ah, lain picarita eun matak era ngomongkeunana. Naon hartina ari amanat Bahwihara ye? Naon hartina kecap titip ti Imay? Teu kaget, teu matak lieur mikiranana. Nah kudu kumaha lamun diamanatan ku jelema kuno jaman-jaman ngorak kene gawewe geulis pikiran mang kaning 100% randana Bahwihara kudu kumaha carana ye eta urusan pandeuri nu kudu dipigawe ti heula si Sapril kudu buru-buru dibuka kedokna atawa kabuka kedokna naha ngaran asli atawa palsu. Suruput Indra ngenyot ududna serbung hasepna meni muleuk. Panon Indra melong kana lalangit pikiran kumalayang kanu angang. Basa manehna ngahiji kene jeung sileu Nyai katut rukala. Sakabeh nu geus karana panaremongan deui. Barang keur ngalamun kitu torojo Nyi Sariti datang bari nanggeuy baki nu dieusi susubuh meni sagala aya. Teu lilage geus ditunaan dina meja geus Nyi Sariti diuk deui dina korsi urutan. Pok ngomong lalaunan tapi jelas kadengena. Mana ngaleut pak? Saya mau pamito sumping mainem wa jongjon bilih katungkulkeun ku nyarios. Lain mah sing rineh pa ngaleut sing raos. Kituna teh Nyi Sariti bari nyodorkeun subuh, susubuh. Nyodorkeun cai enteh ka hareupeun Indra. Malah kabeh dideukeutkeun ngarah Indra teu jauh nyokot. Atuh pok Indra ngajawab. Mangga mangga matur nuhun Bu. Ngarobotkeun kieu ye Bu. Atuh lang cobian ku nya. Kop Indra nyokot kue am dihuapkeun. Tenang pisan para mitra sadaya malah mah dibaturan ku Nyi Sariti. Duanana jararempe jarongjon barang dahar bari ngadaguan datang nama Ina. Kacaturkeun heula Bi Imay harita geus tepi ka warung mah Ina. Tapi can buru-buru bisa nepikeun maksudna lantaran dinya loba nu jarajan. Kapaksa Bi Imay teh ngadaguan heula. Bade ngersakeun naon Nyai mah atuh bade jajan mah. Ceuk mainem bari neuteup ka Bi Imay nu keur diuk dina bangku. Hatur nuhun emak sawios abdi mah di dieu we lah da moal jajan. Bade aya kapareogian ka emak nangin teu kedah rusuh mah ngawe lajengkeun ngadamalna. Jawab Bi Imay bari ngareret. Ih, atuh sansakedapnya ieu ka pamang nuju ngaladangan. Ceuk mainem bari tetep barang gawe ngaladangan nu keur dalahar. Harita keur meujeuhna rame nu dalahar meninggalinku.
Jep sakedapan mah jempe teu aya nu nyarita nu kadenge ngan sora sendok diadu jeung piring. Di selangkuting kertesna sora kurupuk nu didahar. Ari di jalan rama raya rame ku sora mobil tinggal rumah tak waas. Atu dina kaayaan kitu pikiran Bi Imai ngalayang kana pangalaman baheula. Dina mangsa nangider di kota, bari ngais orok anu sok ceurik bae. Ras inget deui basa manehna katabrak mobil, malah sakur nu geus kaalaman naremongan deui. Kebeg Bi Imai ngarenyag bet sok reuwas ari inget kana pangalaman teh. Pok ngomong dina hatena bari panon mah molohok kana luareun bareng. Narik nepi ka iraha ngalalakon teh atuh meni rupa-rupa ye. Loba pikiraneun jeung loba hareupan. Kudu kumaha lamun geus kieu bakal jadi naon jagana ari nyi sariti. Kumaha nasib satuluyna? Deudeuh teuing sariti abong geus aya ti dituna. Hidup mah hirup teh loba pisan gogodana. Loba dodojana hanas. Geus tenang mah teh da hidup ayeuna mah geus aya nu nyangking tapi teu ku hanteu. Bet aya kajadian nu matak sedih. Nah atuh sileuh nyai meni teu aya eueuh-eueuhna. Naon sababna ngakalakeun we ka bah wihara? Jeung deui beteu sangka teuing goreng bah wihara teh. Urang lemur moyan keneh geuning. Heueuh, goreng bah wihara urang lemur moyan paingan aing bet asa-asa. Panyana teh bah wihara sejen, da ayeuna mah beda kaayaanana. Jauh jeung baheula tapi mata kitu geus kersana nu maha kawasa meureun. Akhirna Bi Imai sadar. Yen sakurna kajadian teu leupas tina kakawasaan pangeran. Da manusia mah handar mangalakonan teu daya teu upaya teu boga kakawasaan usik malik kersana Gusti. Sabab sakapeung mah memang teu kaharti ku akal sarta teu kasawang ti samemehna, tapi lamun geus kitu kersana Allah, sagala rupa geus bisa kajadian teu karasa aya parubahan. Kaayaan beuki panas wae harita para mitra. Samalah mah panon poe geus lingsir ngulon. Nu tadi dalahar di warung mah ilem geus nuntutan barali. Kalaluar hiji-hiji aya nu babarengan duaan sigana mah babaturanana. Malah akhirna mah hiji kosong, akhirna mah kosong. Nu jajan teh kaluar kabeh mah ilem meni pahibut meresan piring kalotor. Terus ditunaan kana paranti ngumahna tapi can waka dipigawe lantaran didinya aya Bi Imai. Nyai bade aya pikersae naon atuh ka emak teh? Mangga tu geura saurkeun da ieu mah parantos halse geuning. Teu lieur teuing kudu jajan ieu teh. Ceuk mah ieu bade geus diuk jijireun Bi Imai. Hatur nuhun emak leres pisan abdi teh aya ka periogian malih mah kalintang pentingna. Margi abdi teh mung sakadar di jurungan wungkul kanggo ngadugikeun amanat ka emak. Ceuk Bi Imai salse pisan. Eleuh-eleuh. Aya naon nyai? Saru mi orang kanya itu atuh di piwarang naonnya. Masara lewas teing mama. Sok atuh gara carioskeun ka ma, aya naon pang datang ka dieu teh? Buah-buahnya. Maindem meniti sabar jeung ngadak-ngadak jajan tungna ratu. Hatena ting seredet. Kawas-kawas rek mangih ka reuwas pedah rumasa boga salah. Kieu ma abdi teh di piwarang ku Pak Indra saurna teh. Ma dihaturanan linggih ka ditu mugi kersa angkat ayuna pisan. Punten we diganggu heula sakedap margi aya badan tengkeuneun nu kalintang pentingna. Mali masuk pada sase saena mah tutup heula warungna tah kitu saurna teh ma. Ceuk Bi Imai bari neuteup. Bega teh mah inem mah karasa reuwas. Beungeut asa ting sariak paranas tiris. Reuwas pisan diangkir ku ngaran Indra. Da manehna geus nyahoeun Indra teh polisi nu geus apal pisan ka manehna oge. Kedah iraha teh nyai? Mainem si ganu gempur. Sakitu geus yakin kudu harita, masih keneh nanyakeun. Katara semu gugup harita mainem. Kedah ayeuna cenah ma, sok atuh geura tutupkeun heula ting kebanana warung teh yuk. Urang nepangan heula Pak Indra da anjeunna teh. Tos ngantosan ti tadi keneh hawatos bilih keseleuh. Di Imai ngajentrekeun kana kateranganana. Atuh meni ngarahuf ma inem teh reuwas pacampura jeung heran. Bet geumpeur para mitra arek nepungan polisi masok sieun salah nyarita. Keur mah eukeur boga kasalahan ma inem teh. Ya mangga atuh nyai ke antosan heula sakedapnya.
Dah mau alami nutupkan warung mah. Dia nutupkan tim pegadang tim ke Bandungku. Hari itu ditutup habis ingat aja bangsat. Lantaran abu nungguan ongko. Cikma inem terus beberes gila para mitra. Sakur anu perlu dibereskin mah di ayanu diliwat. Daharin dituruban di segala rengsek terus dua nana arini. Ka imah nyisariti. Lempang tih lama inem katara rada ngeleper. Di imai watirin arinem pok itu mah. Para mitra atu pok nyarita bari lempang. Ulah geber mah lah dapat indra mah mau naon-naon paling gebade naro sungkul mah nggak urang gak gancangan mah supaya saya nggak dugi ulah nggak leper dah mau naon-naon lah si nyai mah mama tinggal leper tu naon ngan cangkel bungkul ya tak ada cangkel urut ngalenos asma asamara emana semua era atuh kalah kasih ribi iman tapi raku ngalenos samara nggak leper na suku tapi bi imai terlupa pikir jempe wae para mitra kenyarita deh.
paramitra anu mulia. Telila antarana dua nana geus tarpita hareupeun imah. Palageus katempo nu duaan oge Nisariti jeung Indra keur ngarobrol meuni upluk. Dua nana ngarasa sugema hate barang jolma inem datang Nisariti meuli curing. Mangalini mah sok teras we kalebet mah. Cek Nisariti bari terus cengkat mapageun ka nu kakara datang. Mangga, Nen. Mama inem meuni ngaleper koloyong ka jero. Berok biuk dina obin emok meuni reket atuh reueuseun Nisariti. Apan korsi aya keneh nu lowong. Mah, ulah didinya atuh ulinnya. Di dia dina korsi. Wala tak naon-naon malih maawon calik didinya mah. Sok kali, mah. Mangga, Nen. Jumah inem nangtung terus diuk ngepindah. Kana korsi katempo rada ngaleper. Atu meniwatirin Indra oge manehna ngarti kana kaya nubis kolot kitu mah pok momong. Mangga calik bu. Kula gugup da moa naon-naon meninggoe urang ngaleut sasarengan yeuh seueur kueh nu haripu madamang bu. Solongkrong Indra munjungan mainem kagetun da disangka nama manehna teh rek dicarekan. Abong geus kolot sokomana wae pipikiranana daongko geus goreng sangka ti kamari mula. Tapi ari nu ngajak sasalaman mati burung di tampanan pok ngomong lalaunan. Pangestu agahan mate teu kirang sabios-bios. Nuhun atuh, nuhun. Mangalingi si raos-raos da teu aya naon-naon ieu mah, abdi mah hoyong tepang we ngangkir sote. Nanging ku abdi ge ka hartos margi diangkir sanes wanci di onang sanes pangsa. Mugi teu janten rengat gali, sing tenang-tenang we da teu aya naon-naon. Indra teu ujug-ujug nyaritakeun maksudna lantaran katempo mainem siga nu gugup pisan. Atur nuhun agan, mate meni reuwas da teu terang ti kamarina. Malih mah tadi tanuju ngaladangan itu nu jarajan. Uluh, hawatos deui ngupina nuju repot mate nya. Hapunten atuh abdi teh tos ngaganggu ka emak manawi teh aya teu nuju repot. Indra nyarita ngahaja make basa nu leuwih lancar. Ternyebut ibu jika tadi karasa bisi dinas tuli. Indra geus nyaho Nisariti jeng Bi Imah nyebut na emak kama inem. Basana leuwih lancar jeng teu kagok. Asa jeng kula warga hal itu gede pangaruh napikeun ma inem. Ayeuna ngarasa rada tenang teu gugup teuing da nempo Indra nu sopan tur pikaresepeun. Teu mata kreuas teuing. Ah henteu agan sabios da ieu mah tos rengse mujarajana oge tos maruling. Mungkin dunia tang batina we ayeuna mah. Sumuhun dah kitu mamalah pada malam sadi dinten ge ngomeh we artos bubukna. Cek ma inem bari seuri. Harita kaayaan beuki akrab. Nisariti jeung Bi Imah asalugina hate tetela Indra bisaan. Bisa ngubaran anu gugup ku jalan diajak ngobrol kawas jeung kula warga sorangan. Sabuat kitu Nisariti geuwat ka tukang heula nyokot cai keur ma inem. Ngarah karasana leuwih euyeum jeung greugreug. Mainem ulah ngarasa geumpeur. Ngobrolna bari ngaheut mah sapados raos. Hatur lumayan kamihanaan. Cek Nisariti bari nuna cai enteh hareupeun mainem. Geus kitu geus deui diuk dina urut tadi. Heuleuh, mending ngarepotkeun Nen sawios da mamalah. Tos hayuh we ngopi, mani geus tilu kalina da mah teh. Sok lapar wae ongko. Jawab Ma Inem bari manggut. Leres mamang atuh bari ngaleut sakantenan we lah. Sareng abdi yeuh. Raos gayeuh kuehna meni aramis. Cek Indra milunawaran kituna teh ngahaja bari nyokot kue hiji. Malah Nisariti nurutan atuh ari nempo kitu mah akhirna sarerea barang dahar. Ma Inem jeung Bi Imah sarua milu balake cerakan. Jep kaayan jempeh lila muka denge teh ngan kera nyape kuai. Sanggeus rada lila Ma Inem ngarasa panasaran hayang buru-buru nyaho kana maksudna Indra. Lantaran ari lila teuing ulin mah matak rugi. Sabab Ma Inem mah sanajan deuleutikan ge tukang usaha. Daganganana lapur. Lapur moa jadi duit mun teu dijual teh. Pok ngamimitian deui nyarita. Hatur punten agan, mate panasaran. Na bade dikumahakeun mate upami bade dipiwarang, miwarang naon? Upami bade aya pamunut, pamunut naon mangga geura saurkeun atuh ka emak. Margi panasaran, mate hoyong geura terang kana kapentinganana. Saya awon ge supados engal katawis. Oh,
enggak mak. Memang leres abdi teh aya pamulut ka emak. Margi aya hiji perkawis nu bade ditaroskeun. Nu dipunut ku abdi mah sanes barang, sanes artos atawa nepi sanes tanaga. Ieu mah mangrupi katerangan sakumanu parantos ka uninga ku emak. Nanging sateuacana abdi bade amanat heula ka emak. Pamugi ulah ngaraos ruas da moal janten urusan ka ngomah mah. Sarta moal ngarugelkeun. Nanging sawangsuna mage ulah ngarugelkeun ka abdi sareng ka busariti. Takitu nu dipunut ku abdi teh hatur uninga mah sateuacana. Cek Indra ati-ati naker. Uluh-uluh nah kumaha atuh agan. Kedah masih anahun mah teh mah ngageura saurkeun. Da mama moal baha kana kapalai agan. Cek Ma Inem bangun teh sabar. Hayang geura nyaho kana kahayangna Indra. Nuhun mah. Kieu maksud abdi teh. Upami emak leres-leres palai ngabantu ka abdi sarta moal ngarugelkeun ka abdi sareng ka ibu sariti. Mangga gerawaler pertarosan abdi kalayan jujur. Ulah aya nu disumput salindung, ulah aya disinong siroka. Margi kanggo kapentingan sadayana, kedah nyarios sajujur-jujurna, blab sabalakana tah kitu. Nu dipiharep ku abdi, kumaha kersa ngawalerna mah? Mangga tangtos bakal diwaler sadayana ge agan? Jawab Mak Inem giat pisan. Tapi ari hatena mah ngadak-ngadak ngageter. Riwas pacampur jeung sieun bisi manehna didakwa goreng. Dupi nu jenengan Sapril teh damal naon tadi ka mate. Nyarios naon wae di ditu teh sarta naon maksadna? Cek Indra nyelok padahal mah manehna canyahun. Yen rukala tadi nepungan ka Mak Inem. Ieu mah dikira-kira we pikeun nguji kajujuran Mak Inem. Kuda teu lami agan mung sakada pisan leres anjeunna mah nepangan ka emak tadi teh anjeunna teh naroskeun nu kajantenan di dieu mung nya kitu nyariosna mah agan sakitu-kituna jawab Mak Inem semu gugup tetela nu ditanyakeun ku Indra teu jauh tina sangkaan maneh nuhun atuh ayeuna mah tos jelas yen Sapril teh aya kerja sama sareng emak. Aku jalan gitu abdi yakin ma bakal uninga karena sagarupinan waya patula patali sareng Sapril teh. Tayeuna ulah kapalangnya ma, ulah kapalangnya bela, mangga terangkeun sagarupi nu parantos ka alaman kumaha. Ti ngawitan kena sareng ma, mangga ngawitan we ku abdi bade di Bandungan. Indra kawas geus yakin pisan. Atuh puguh Mak Inem teh para mitra. Menipias harita lantaran bener-bener nu ditanyakeun ku Indra teh. Hiji perkara nu dipikasieun ku Mak Inem. Tapi lamun ngabohong ka Indra bakal leuwih sieun. Leng Mak Inem ngahulang. Micil heula leuwih asa. Ngarah leuwih teteg nyaritakeunana. Ari nu araya di dinya teu aya nu wani ngaganggu jarempe wae bari ngabandungan jawaban ti Mak Inem. Akhirna harita teh Mak Inem nyarita. Juragan upami mung sakitu mah pamunut gampil atuh. Mangga Bandungan sing taliti mah bade ngadugikeun naon-naon nu kantos karana panku emak. Tingawitan kena sareng jenengan Sapril teh kieu geura lalakonna teh. Cek Mak Inem bari barabat nyaritakeun pangalamanana timimiti kadatangan kurukala nu mimiti. Malah obrolan jeung Nyisariti kabeh dicaritakeun. Najan geus kolot ge tetela Mak Inem teh panjang ingetan. Datu aya nu kaliwat kabeh dicaritakeun. Indra jeung Nyisariti katut diimay ngabandungan kalayan taliti. Komo Indra mah meni teu ngiceup-ngiceup bakat upogot. Sarta hayang yakin pisan bisi aya caritaan Mak Inem nu teu kadenge. Sanggeus kabeh dicaritakeun Mak Inem bungkas caritana. Tah sakitu pangalaman mah teh agan. Sadayana sanes kenging ngareka, sanes kenging ngadangding. Nah ini leres-leres kajantenan untuk miba gitu. Mung hanya kale sebungun. Artos pamasihan tijang Sapril teh kumaha atau CF dianggo namihan modal. Ayo namah nyangakeun we sadaya-daya. Kajuragan mamah rumaos lepat sebungun. Nyangakeun beuheung teuk-teukeun suku genteng belokeun. Ridho mama agan. Sanos bade dihukum mah. Bade naon teh. Rumah selepat, terus ngucah ngaceh kayaan aneh gitu.
cekala mainem harita teh para mitra sadaya. Oh, jantan kitunya yakin atuh ayeuna. Ningaran Sapril teh perlu ditaros kateranganna. Mari dijelas nyurigakeun ka abdi mah. Tapi saya mah teu kada seueur emutan. Hal ieu mah bagian abdi kanggo ngemutanana. Sakitu ge hatur nuhun katerangan ti Makalintang ageungna. Ageung ajeuna. Margi tiasa dianggo dasar kanggo nalungtik njenengan Sapril nu salajengna. Sakali deui hatur nuhun mah. Sarios ulah ngemutan sanes. Ulah ngemutan sanes deui nanging aya amanat ti abdi. Upami kalaresa nu jenengan Sapril sumping, oh mat ulah digaruak. Tampi bae sakumaha biasa ulah nemongkeun nu rasa curiga. Margi memang ku abdi nuju di lilindeu supados gampil newakna. Kitu kanggo mamanya. Cek Indra bari neuteu para mitra atuh meni bungaheun mainem teh. Dadi sangkara mah manehna terek dihukum sakurang-kurangna rek dicarekan ku Indra. Tapi geuning ku Indra teh teu dina naon, malah mah kateranganna kacida matak muntungkeunana sabab saku akur sakumaha nu geus kadenge ti sariti. Rupi salajengna kada kumaha atuh mah teh agahan. Mainem nanya deui, wah parantos beres aina mun sakitu ka perjuangan abdi ka mati. Abdi percanten kana kasauran mah. Tangtos beres, tangtos laras. Tah ku kituna gatos rengse aina mah nya parantos we ulah seueur teu nyamutan. Nanging kade ulah lali amanah ti abdina. Naon teh agahan? Sumuhun tadi, Tommy aya nu jenengan Sapril nepangan ka emak, omat ulah digamahan. Tampi sakumaha biasana api-api teu terang. Keun ku abdi di paluruhna di langkung api. Bade dipilari ka tempat panyumputanana. Atan bade diintip upami ka dieu teh. Tah sakitu amanah ti abdina kade ulah lali nya. Kalayan sabar para mitra Indra mere penerangan deui ka mainem. Ayeuna mah mainem ngarti kana maksud caritaan Indra manehna unggut-unggutan. Kahartos pamikir cuma atuh agan mah ngatuh. Pada diperhatoskeun pisan kumaha moal baha kana parenta. Moal bade ngalalangkungan agan. Hatur nuhun ari mah dipercanten mah mata bingah taya papadana. Mohon kitu we nya mah ayeuna mah. Hatur nuhun kana kasangemna mah. Temal Indra bari marah mah atuh geus kitu mah terus we mainem. Amitan dadaku namah rek mereskeun di warung cenah. Da ayang-ayangan keneh ku sarerea diidinan malah mah dijajapkeun nepi ka lawang ku misariti. Ayeuna mah mainem ngarasa rugina hate ti loba kasieun siga tadi. Thank you.
terasa daya. Sanggeus maine mulang Nyi Sariti jeung Indra katut Bimai. Meruskeun deui obrolanana ngasakeun bada minutan. Pisan ajengna kumaha teh Pak Indra? Nuhun we tugas abdi teh mangga jelaskeun sakali deui supados abdi teu ragu-ragu. Cek Nyi Sariti bari neuteup ka Indra. Tos reng saya sakima bu, sekira itu yang namanya. Pemikiran ayah di Sapril kadia cobi weh pasti ada di harapan. Tiliman hila kapal lainnya, pemitia sama sing bugi kaloros-loros liuk lah. Tuh pemitos yakin enggak barusan abdi, supaya setia sangat turdi cara newakna. Mugi maksa newak diri teh sana sartosan langsung dikerewan. Nanging abdi hoyong jonghok serang manehna. Tak itu maksa deh. Atu di tengah jalan kenanan tegeda rusuh, urang sase weh. Asa tiasa hasil mau dimaksan, sawios rada lami je tegedah gungusu. Cek Indra nerangkeun tugas Nyi Sariti pikeun ewak rukala nunaku ngaran Sapril. Kahartos atu ari kitu mamangga sadayana bade dijalankeun ku abdi. Disungkeun pidoana we atuh pa supados lancar. Sareng salamet tujuan abdi singkah honta kalayan gampil. Ini matos yakin yang nuju dengan Sapril teh tujuanana awon serta nyurigakeun. Nuhun kitu apan tadi dia numutkin keterangan anti mainem. Tos jelas pisan yang nuju dengan Sapril teh nyurigakeun. Nanging teh kedah rusuh sing tenang we supados hasilna nyugemakeun. Nuhun kitu we bade ngiringan abdi mah bapak. Geus kitu mah badami teh dianggap rengsek. Sabot ngobrol galecok duaan Bimai mah ngolesen ka dapur. Terus nyadiakeun sangu jeung lalawuhna dipasang dina meja makan. Maksudna Indra teh samemeh burang sina tuang heula. Sanggeus rengse mah para mitra Bimai kahareup deui. Aden upami badan tenteh tos lekasan mah atuh ngali heula linggihna itu tuang parantos sayagi. Cek Bimai bari manggut. Kumaha bunga, duh. Nah, tuh menikrah keriting, duh, merepotkannya. Hanya beratus nada tadi, tilas ngelut gila lebar gene. Cik Indra bari ngereret kami Imai. Akhirnya sokat urang tuang ngelela, pak. Sakan tenang ulang ngeriung supada seraos. Ambil ngilap, ambil cepat. Tamu teh tadi angken gini. Tidak ada tadi di sebuah ngobrol, weh. Maka ngalih caliknya, pak, itu tuh tuangin tau saya gini. Nyi Sariti nawaran para mitra ngajak tuang kasema. Atu Indra teu bisa nolak, da memang geus nyunda pisan. Dedenya teh nabandungan medar lalakon anu geus tilu rintakan. Puguh we meni kesel tapi matak sugema lantaran loba katerangan anu geus anu gede hargana. Pikeun nangitik anu ngaran Sapril teh. Kalayan teloba dicatur berak tiluan darah harga riung. Sarerea narasa bunga bisa balak kecerakan dahar. Komo Bimai mah para mitra. Muni asal ugina pisan hatena. Geus laksana hirup babarengan jeung jadi anak. Kalayan aya dina kasugemaan teloba kasusah teu mikirkeun hirup nu balura. Hiji-hijina kasugih teh lamun inget kana nasib nu tumiba ka bahwihara. Tapi geus daya gunana ngejeun kasedih oge da moal bisa dibalikan deui. Ari Indra teu beda jeung Nyi Sariti hatena. Apa deukeut babarengan teh ngobrol. Dumadakan asa betah hirup teh. Tiloba kalawang, tiloba karempan, tiloba kasieun. Nyi Sariti ngarasa regreg hatena. Indra ngarasa lugina pikirna. Siga geus kudikitu kuduna, dua rasa kudu ngahiji jalana teh tina kasedihan. Sajeroding dalahar, Indra mah ngalamun wae inget kana amanat bahwihara. Nulitipkeun sagemlengna, yen Nyi Sariti kudu dipiara kumanehna. Dijaga, diriksa sakumaha mistina. Hal eta gede hartina serta jauh ambahanana. Dan tekawas nitipkin barang cukup ku dijaga baik. Ari dinu ditipkin anak jelema mah beda dewi hartina. Mun ingat kana pelabah dinya rarasan Indra sok teu pararupu. Kaayaan di luar beki panas wae harita panon poe beki mengok mulen. Mulen. Mulon.
Ngulen mah ada mah ulen. Tapi panas kalah kabuki moreret cigarek hujan gede. Indra jeng pribumi geus beberes dalah bere bareres daharna. Nisariti kacida ngerasa bungahna meni betah aya di imah. Tiloba kasieun sanggeus ngobrol deui sakeudeung Indra amitan ka Nisariti. Najan ku Nisariti dicandot ge dan geus lila teuing didinya. Sarta loba pagawean sejen. Atu kapaksa Indra teh mulang dijajapkeun ku Nisariti nepi ka lawang pakarangan. Satuntung Indra katempo keneh ka Nisariti can waka asup deui ka imah siga nu hayang seubeuh nitip ka Indra. Tunda heula ka aya Nisariti sapara kanca ayeuna urang malikan deui ka tukang. Nyaritakeun rukala nu punung lantaran hatena teu sugemah. Naon rupa nu jadi lamunan? Poe eta mah tilaksana, nu diajam ti angangna tilaksana. Da tujuan ti imah na mah yang ngobrol paduduaan jeung Nisariti. Tapi kulantaran caritaan Nisariti matak reubas jeung matak tengeunah kana hate, kapaksa rukala balik ka imahna. Malah di jalan gitu loba catur terus ngejug-jug ka imahna. Dekat catur di jalana kocapkeun geus tepi we. Harita rukala ngadaya gag dina korsi. Suku ditumpangkeun kana meja panon molohok nutup lalangit. Kawas nu jararauh panindungan. Dipikiranana kumalayang kanu anggang tapi sakapung sok siri sorangan. Lantaran inget kana rencana tihula nu hasil kalayan nyugemake. Nah, ing teh make kudu sedih. Kenuai si gelis mada gampang. Aya keneh waktu pikeun molona. Aing jalalaki, kira aku kudu eleh ku awewe. Penting mah sile nyai geus kojor, moal minta bagian. Tamtu warisan Bah Wihara bakal kapimilih kabeh ku aing. Sajabat tikitu Bah Wihara yakin geus modar. Mulai dipikiranin. Hahaha, bodoh pisan. Namun aing kudu sedih teh. Tidak nao nyeri hati seletik ku ampilah kalar tu diladenan ku awewe. Ah. Bodoh aing padahal mung sebutkeun we atuh alamat ku bener teh di anu kitu. Teu ngabohong maksud teh. Eh, atawa di mana we saka inget temuan aing teh nu leuwih api. Eh, dasar aing beleguga teu tadi teh. Tapi kudu wae lah. Aya keneh waktu, aya keneh kesempatan. Di waktu mah tangtu si gelis teh bakal beunang. Bakal kapi milik wain. Waduh, kesianan. Miska sawang, weh. Si doh-doh itu lah. Wain di galemor. di galemor, deh. Wain ges, si gana lah. Kumahanya, tapi keren lah. Pokoknya mah, namun perlu, aing ngerek neangan pamilet lampu. Neangan sijaran goyang. Neangan si lebi terip lah, sekalong hidung sekalian. Cekru kala ngomong sorangan kalakuan kitu tetu beda jenu bilo anyar. Cungar cengir tebuga kaera saranga serengih jika nusiu. Waktosna se peramitra. Hanya kaya waktosna kabujeng se perupina dugi kadiu bayhila carius nyambung. Nuju duluna nyaeta balik di Nusa Kambangan, karangan kineksa dina bagian ke-79. Mangga sapunya repudat siumpai paturai patepang deui, milujeng kantun bae permios.